Aduh, iya buat saya lancet aing itu dari kebun itu tegablok duit ku aing dijual ya. Mon. Nah kenaon? Sekadar aku sia ieu keur nyamputan bonsai kehead. Aduh kalem we aing segitu nanya. Kalem aing nanya nageun tuh kamu. Ari lagi ya pancas saha? Mon. Sia loba santa tanya bantuan tah caprutan kayak jual jual piduiteun ieu teh piduiteun. Anu saha ieu aing pesen batur? Nu si Mas Nur lancet aing. Begitu adik. Ceker ku aing lah. Wah, ketemu datang mah angger melepet. Moal ceritana aing sieun ku lancet aing kebugan ku aing lah. Ngeri gitu euy. Sumpah ada wani gitu. Wani aing makanya cuang bersihan, cuang jual ya halus bonsai halus ieu teh. Sia mah sok buru. Kumaha aya renjak mangon ka dieu di tonjokan mangon. Ceger ku aing cek aing teh aing teh sieun. Ngeri euy. Ieu halus ieu teh ya tangkal caringin ieu teh sia mah. Oh, jual ka saha? Geus kumaha keweng kege di posting dina Facebook langsung aya nu ngaWA sia teh cicing. Wah, aing ngambung sanggup aing ah. Teu sanggup kunaon sia? Aing masih kapanggieun ku Mang Nur. Moal naon? Ah, aing sieun kapanggieun ku Mang Nur aing ah. Ih, Moal cek aing teh aing teh sieun ku si Mas Nur mah. Ah sia mah teu apaleun bari teh ku aing basa tonjok rabig pokona mah. jeung aing mah soak aing bebeungat lagi. Sieun mani kitu. Wani aing nah sia pilueun teh ngomong. Penting mah ieu dijual ayeuna geus bersih, budi. Cicing lah keur ieu ya. Naon? Ang, kira ka dia, Ang? Aduh. Jadi bersih tadi mah teh balap pisan, Ang. Non, kita bohong Mang Nur. Tadi mah dijual kita. Gandeng sia gandeng. Tadi mah ngomong lagi dijual cenah. Aduh, sia. Iya, depo jadi bersih Ang ya. Bohong kita Mang Nur dijual tadi mah ngomong ka aing. Aduh, Balik kita sanu balik ya. aduh, Ang nyeri beuteung aing. Kurang tuh, langsung jadi alasan tuh. Tuh, tak aya alasan. Naik. Iya kai saha? Nu urang tadi bibir tilana pan urung. Dijual. Nya erek atuh rek dijual. Ah, kagok sanu pun sakibik ieu mah nya. Heungan sakibik rek dibeli. Beli we ku urang sabaraha? Nya biasa we 70 sakibik. Wah, embung. Ayeuna mah batur ge 30.000 geus jualan. Atuh bira ge sakibik melek pek pisan aing munjalna ge mun sababaraha kali tiguling. Justru kagok sakibik. Ya geus duitan lah 20.000 tah. Coba omong sanke ku aing penting dipuat. Oh, deui ku sakibik. Wah sakieu. Geus teu penting dipuat. Melek pek pisan beulian teh. Ayo nya, non. Atuh. Aduh, aing capek lagi mun duduk rubuh tiguling ge anjir dengan 60.000 aing. Coba leungeun aing nyeri ngaragajian ge duh, aing sangsarana hirup. Deng, 60.000 Gusti, ting capek nama udah bilang aing. Bapak geus pencairan. Naon maneh? Cek bapak ge bantuan dari hayang duit mas ya mah ari duit nah hayang ai gawena embung. Ya, Ah, mau ditambahan deh, Pak. tambahan di kumaha sih sama duitna geungan sakikituna? Nuhun, Pak. Atuh udah kagok sanggala kaitengan sakieu. Pak, minta duit pak, kuota beak euy. Nah maneh tawe duit atuh. Lain garawe sih mah ari aing keur digawe caricing we ngajar dok we ari duit nah hayang. Yo, panjang meuli kuota pak. Isuk mah ekirahan wardi pak, uang bantuan, ekirahan warna. Hah, sia Manuardi naon ieu mampe dawe nu urung. Sabaraha kitu meuli kuotana? 53.000-an pak. Isuk lamun naik keluar kai, dibantuan tenang pak. Heh, sia segala wae nya ieu. Tambahan 3.000 deui mah kumaneh. Rariweusan sia teh kana duit mah. Ari aing keur digawe ngajar dok wae. Pak nuhun. Isuk mah lamun naik keluar di kai, kurang dibantuan. Pak, mama 10 na urang mangan 10. Sia yang 50. Ku aing babuk geus. Sia yang 50. Nanaon mending ada rangok gitu dah aing ieu keur ngedit video. Waduh udah resep be. Nu tadi lihat teh videonya nya. Heeh. Pak, nah itu mah awi teh koneng. Pan heueuh ari awi koneng teh disebutna teh awi koneng eta teh. Heeh. Disebut naon? Ai awi hidung naon, Bang? Anu urang mah awi hidung. Ya ada sia na ge hideung. Ih,
abang hidung tuh. Abang masuk kencan gitu aing mah. Lain ecean eta mah fakta kayak di teh hideung, sarua jeung awi hideung. Lamun si Iksan mah da koneng-koneng tuh deuleu dawin lage bogeun lage awi koneng. Ngerti? Itu teh jeung naon Pak malah kawi koneng. Sia mah eta teh sasakala baheula moyo. Perang teh batur monyo. Marwa bedil tak kolot urang mah baheula tah marake awi koneng sia teh. Bambu runcing. Berarti Crot. berarti abang aing mah awi hidung urang nya mawana teh. Bambu koneng, kayak bambu koneng. Deuleu atuh pan baheula geuning aya film zaman baheula. Ngalawan Belanda teh kayak koneng baheula mah sia teh bambu runcing. Kaget tuh pernah perang gitu Indonesia. Bang? Nyaho atuh baru mah. Pernah perang kayak aya Belanda sia teh gerombolan. Kolot baheula mah perang sia teh. Abang iluan mana tuh? Hanteu aing gede jero beuteung keneh. Berarti aing komonya di can dilahir. Nyaho atuh sia mah. Udah kamari ieu. Bang, atuh lamun perang urang mentanya san ke tanah awi na, awi konengna. Ngajeng naon ket? Jadi lamun perang teh koin tojosan bool musuhna lah. Oh jing. Murid aing balik Aduh, anjing, ya aing karasa beuteung aing murid anjing. Anjing teu kopek ini aing. Bujur hasil pang pokok. Ieu anjing. Gara-gara jajan bakso aing tuh anjing. Anjing. Anjing teu kuat aing. Aing bae teh kok sujan oge aing. Teu kuat aing aduh. Anjing yo. Aduh. San. Hujan-hujan kieu mah ngeunah meuli baso meureun. Aduh, mantap ngomong jeung seblak. Meuli gerasing lada jong. Duh, aing modal euy. Sia mah ditutok. Modal ngasek geudeung. Alasan pisan. Wah, aya juri po. Ayo kok. Aya juring di WC. Jurig naon Iksan? Kira ku yakin aya jurig sia mah. Bener aya juring itu keur nagog di WC. Wah, bener. Iyap geura dempoyap. Mana Iksan? Di dieu Di nya. ditu tuh di jero. Wah, goblok ketawang budag. Aduh, Isa. Nah nyebutkan jurig segala. Sugan aing teh jurig. Iya, borangan pisan. Mang budag eta mah. Kira sia kada dieu ket. Aduh, era tuh anjing. Bapak bantuan. Mana yang malain bantuan teh tadi? Bawa atuh kurang. Nah, keun we kagok bapak we. Bang, geus bae kurang. Ya tuh. Bo. Anjing. Mun kitu sia teh tadi. Tah kitu digawe heuh bantuan. Lain cicing wae ulin wae. Geus tuh, Pak. Oh, enggak mah. Mana tuh burungna? Nah sakitu wae sia mah kudu diburuhan kan? Mana yang jajan, Pak? Sia mah tuan sakitu wae yang diburuhan. Aing nganjak mantuan. Kan sia gitu. Nanti dicebor kembang Iksan. Henteu. Sia mah lain cebor atuh mun makolot keur eueuh teh. Pante apa, Pak? Nah teu apal Iksan. Kan unggal poe ge bapak teh sok nitah. Cebor kembang ceng teh. Sok atuh, Pak, ayeuna mah cebor, tapi minta duit heula. Sia mah duit jeung duit hirup teh. Nyebor sakitu wae mah kudu diburuhan. An motor ge EO bensinan mah moal leumpang, Pak. Head sia. Ya, Nah, ini mantep, Pak. Kalem, Pak. Urusan kembang, saya yang cebor. sirit sia. Pak. Nginjem motor sakedeung urang dititah meuli pulsa ku bapak urang. Emane ka mana san? Arek meuli pulsa si Isan teh dititah ku bapana nginjem motorna ka Mang Budak sakedeung. Ya, sinarian teu mawa motor, biasa nasukna motor. Beak bensin mang motorna, jadi uing nginjem bola motor mang meuli pulsa. Uing mah keur kieu we san, keur orek HP. Burig nu kumaha teh?
Ya, anjir liru mungkin kieu mah. Kumaha tuh, Mang? Cik gue tuh Karolin mah. Beli baki dia we capek lah. Balik merek HP ya. Ceplas sarong ini tuh ya. Beunang. Lah kamu singkeun cekok mah. Oh sok cik gue Karolin mah.